Ya sholat cukup kuniat, aliran jurik. Sholat saya cukup kuniat. Di mana saya kuguruna? Di pucuk umun. Di sana? Di makoli. Baladirin, coba itu. Sholat disalkan aja jelema, sholat cukup kuniat. Sia nyatu, cukup kuniat, jelema mual. Atau jatah ke hati, juri ku sia. Ye, ayo gitu kumaha. Ayo sia, hayang jima ke pemajikan dek mes mew. Cukup kuniat, rendah mual pemajikan sia. Atau jatah. Tuturkan kiai, mau kemajakan kitab Sabina. Tuturkan kiai di maca kita beriatul badiah. Wala hadirin. Eta tuturkan los. Pak bu. Rabbana karim. Geus ieu urang syukur bil arkan. Syukur bil lisan. Syukur bil qalbi. Gunakan seluruh anggota badan urang. Tadi nama ieu kula nyeritakeun wasiat Kangjeng Sarip. Kangjeng Sarip Hidayatullah Cirebon wasiat. Ayat 14 wasiat anu diringkes jadi 8. Kan insya Allah kukula peting ieu mah moal diterangkeun. Naon sih mah bebe sih? Ya kita mah aing deh. Geus sajam tuh ngomong. Ya tok, sajam can. 5 menit deui sih tok. Ieu haram jadah YouTuber ya. Dia payah aing di mana aing mah nah setor mati lo ka aing. Nah, aku kok ini borogod lu ngomong. Moga-moga sehat panjang umurnya. Ya, urang payah kabehna na hirup sorangan. Nek ngayutuban saha si Anto, si Juri, kira-kira dah. Wa ali wa sahbi ajma'ina. Rahmat Allah, berkah Allah yang terkucur ke dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Rabbul aradina wassamawat wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibul ayati wal mu'jizat wa ala alihi wa sahbihi dhawil huda wal karamat sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi bihasabi ta'aqubil awqati wassa'at amma ba'du faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim bismillahirrahmanirrahim ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum wa qala habibuna wa nabiyuna wa maulana muhammadun man lam yashkurin nas lam yashkurillah wa man lam yashkuril qalila lam yashkuril kathira sadaqallahul azim langkung tipayun mangga urang sadaya sasarengan muji tasakur ka Allah anu maha ghafur salawat teriring salam mugia Allah curahkan kajungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad
Mudah-mudahan urang sadaya jaga di pe kiamat sing menang syafaat. Al-Mukarramun, para kiai, para ustad, wabil khusus kiai kampung setempat, bil khusus Al-Mukarram Abah Kiai Elam, anu kupribados dipika hormat tur dimulyakeun, urang doakeun mantena anu nuju kirang sehat, mugi-mugi ku Allah dipaparin deui kasehatanana, dipanjangkeun umurna anu bararokah. Para kiai anu sanesna bil khusus mubalek anu tipayun anu tipasanggrahan, anu nembe pisan masihan nasehat ka urang sadaya kupribados dipika hormat, aparatur pejabat pemerintah setempat ku disimkuring dipika hormat teristimewa, para panitia penyelenggara acara tasyakuran peringatan kemerdekaan HUT RI anu kasabaraya nu ka 79. Mudah-mudahan para panitia khususnya pemuda-pemudi dan masyarakat kampung Cikuya Pasir ya. Moga-moga sing dijadikan ku Allah masyarakat anu daraek ibadah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun orang nempok sejarah baheula ketika negara tercinta Republik Indonesia dijajah oleh kafir budak Walanda baheula mah ngomongna. Mantak di urang aya nangka Walanda. Para hadirin, sabenerna mah eta nangka Belanda. Kulantaran kolot baheula mah pernah uak meureun ka Belanda. Disebut teh Walanda. Ternyata penjajah lain ngajajah negara Republik Indonesia. Bukan tanah airnya saja yang mereka jajah, tapi yang mereka jajah, hadirin wal hadirat, ialah agama pun dijajah. Maka lamun baheula musuh Republik Indonesia itu asli orang kafir, sehingga mereka menjajah Republik Indonesia ini. Anu pangheulana dicecer ku Belanda eta rombongan para kiai. Surau-surau, musola-musola, masjid-masjid. Lamun ningali kana sejarah eta para hadirin, urang mesti bersyukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Baheula nenek moyang urang, bapak kolot urang, dulur-dulur urang, indung bapak urang, anu merebut kemerdekaan dengan nyawa dikorbankan, sehingga temikir kena naon, nu penting anak incu aing merdeka, supaya ulah kajajah. Para hadirin wal hadirat, cukup cokolot tu baheula, kami nu susah, saria nu sararenangna, lantaran ulamun andai kata penjajah zaman kuari, urang mah asana moal sanggup memperjuangkan seperti para pahlawan anu baheula. Moga-moga arwah para pahlawan anu gugur merebut kemerdekaan dari tangan penjajah, anu nuju di alam barzah, di alam kubur, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala bapak moyang urang anu Islam, anu muslim, sing ditampi amal bagusna, sing dihampura dosa-dosana, di alam kuburna menang rahmat di Allah Subhanahu wa taala. Maka disimkuring syukur ka Gusti Allah masyarakat kampung Cikuya Pasir ngayakeun tasakuran Agustusan, ngayakeun pangajian, moga-moga gerak-gerik langkah pengorbanan para panitia riut hulu asup angin tek-tek bengek harta banda sing ngajadikeun amal soleh jaga kapanggih di pe kiamat. Amin. Amin. Urang mah ngeunaheun kuari ngeusi kemerdekaan. Masjid cai geus aya. Bari salat eueuh nu ngaganggu.
pasantren ngaji bebas, sekolah bebas, segala bebas. Baheula ulah aja baroning endek sekolah endek kumaha endek salat deh. Aba kolot kula ngalawan penjajah baheula wacacahan beri mol otot molotot kula. Cek aba kolot sia mangeunaon? Kuari aing mah baheula bodogol cau ku aing gelebokan gahara rese. Awu seblak awu baheula. Ucimol, ucireng, aing baheula anu didahar talus, dangder, bodogol jauh. Ndek sholat dekuat ngintip baheula bukana tetangkalan. Naik aing kana tokal mohoni jeung nyana. Begitu adan aman ta Belanda awu. Hayya ala sholat. Aman berarti Belanda awu. Wih sholat, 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 sholat. Sabab teu saeutik masjid musola anu diduruk ku Belanda. Para hadirin. Barang neuleuh ka kenca, aba kolot ula, Belanda aleut-aleutan. Atuh diganti adana ge. Hayya Belanda. Lawas teu jadi salatan. Ieu lah baheula. Ku hayang merdeka, ku hayang bebas di tangan penjajah sampai nyawa ni dikorbankan. Manusia yang baik, manusia yang mengenang jasa seseorang. Yang manusia yang baik, yang mengenang jasa seseorang, bukan yang memakan jasa seseorang. Maka sabab ieu, pala hadirin wal hadirat, penting ieu, urang ngayakeun tasakuran, moga-moga tasakuranana ditampi ku Allah. Amin. Amin. Geus sabaraha taun merdeka? Hampir 70, hampir 80 tahun. 79 tahun, alhamdulillah. Negara Republik Indonesia merdeka. Sehingga Bung Karno dan para ulama-ulama lihat di Jawa Timur, Jawa Tengah, ulama belah dieuna beuleulanan, Syekh Hasyim Asy'ari dan lain sebagainya. Pohara memperjuangkan Republik Indonesia, para hadirin wal hadirat. Apakah jelas? Cekang jeng Nabi asbabuz zahmah salatun. Lamun baheula kolot urang memperjuangkan kemerdekaan dengan susah payah, dengan bambu runcing, teboga modal, dengan kalimat takbir Allahu Akbar dikumandangkan, maka tadi kekuatan keimanan para hadirin Belanda letik tadi cekur urang, penjajah letik, bom letik, mortir letik, dengan kalimat bismillah tawakkal tu ala Allah bari ngumandangkeun takbir eueuh kasieun bapak-bapak ibu-ibu. Kuari urang mah tinggal ngeunaheun ye. Ka pasar bebas, barang hakan kari kadaek. Bener. Tapi kunaon ye urang ngeusi kemerdekaan? Pala hadirin hadirat, ngaji aman, sakola aman, ayo jelema kuari. Sakola geus harada hararese, komo ngaji mah. Bener? Padahal kenapa orang tua dulu sampai kuat, nyawa dikorbankan, tegoyah keimanan, lantaran jiwa na kuat. Sehingga dina lagu Indonesia Raya, moal kuat badan seseorang, lamun teu kuat jiwana. Kekuatan jiwa, kekuatan keimanan ka Allah Subhanahu wa taala. Leuleuh lagu Indonesia Raya. Bangunlah jiwanya, bangunlah untuk Indonesia Raya. Dua Indonesia Raya. Aku negeriku yang Indonesia Raya, merdeka, merdeka. Hiduplah Indonesia Raya. Tunggu, masih itu bangga sah. Lamun dimaknaan, heh, eta lagu Indonesia Raya sadunia. Lagu kemerdekaan paling panjang, paling ngeunaheun, lagu urang. Ieu teu sembarangan.
ngan lagu Indonesia Raya. Menang sa, menang ulama. Terus lamun hayang salamet tuturkeun kiai. Tuh, eta kiai lain masalah bab ngariung bae, jurik. Ijadah doang kiai. Undang-undang dasar menang musyawarah kiai. Bung Karno dengan para ulama memusyawarahkan sehingga Pancasila dengan lima saudara-saudara eta teh menang musyawarah jeung kiai jeung ulama. Ternyata anu ngabeking ngabackup yang membangun republik yang kita cintai ulama-ulama baheula kalah hadirin kesembarangan burung Garuda lambang Republik Indonesia sehingga diakui dunia tidak sembarangan merah putih bendera tidak sembarangan iya jadi kita bendera urang eta hasil istikharah hasil bebenangan kiai mana ieu nu nonjol supaya negara urang ieu paladin dihormat ku negara sejen ayah Haris mati ketika ngadenge Republik Indonesia kesembarangan Pak Bu bangunlah jiwanya mun hayang teger urang teh jasmani rohani nu kudu dibangun dengan apa membangun rohani dengan ilmu agama geus ieu urang namanya Cikoya Pasir anak urang eta titah balajar agama heula belajar agama he tuturkan kiai nunyekel kitab Safinatun Najah Safinah eta maknana parahu atawa kapal najah salamet mun urang nyabrang hayang salamet kudu make kapal urang teu nyabrang kuari teh di mana ti dunya ka akhirat mun hayang salamet kudu naik parahu mana parahuna lebah urusan ibadah segede urang mah kudu make kitab Safinatun Najah anu dibaca ku para kiai nerangkan rukun wudu rukun salat praktek wudu praktek salat sebab ngaran syukur teh ya Pak Bu ngaran syukur ya nah ngaran syukur urang teh korek syukuran syukur teh kabagi-bagi aya syukur bil lisan secara ngucapkeun pala hadirin ketika orang menang kanikmatan ti Allah geteran geus nyatu eta urang teh anu boga anu nyebeuhkeun kana dahar urang saha woi nu nyebeuhkeun kana dahar urang saha Allah ai sangu ceuk adat Pak Bu anu ngeunahkeun kana rasa kadaharan saha Allah Pak Bu nu mere rezeki urang saha eh jajelema mangeunaheun jing tinggal melak doang cau tinggal melak teu mikiran dauna sanu ngadaunan cau Allah awas mah ada ngaji tauhid mun lalawara anu ngadaunan cau saha Gusti Allah ari anu ngajantungan cau Allah palatirin eta budak Belanda hebat bisa nyieun bom hebat bisa nyen iya nyen itu moal bagugan nyen daun cauma hebat orang Jepang bisa nyen iya nyen itu tapi saun nyen dang durma orang Belanda ayo gitu kumaha eta kana comrokot aneh kan ayo orang dia ya orang mana ngerana ya ah Cikoya Pasir ke ngaropi bebek ini dijajah kalau ada ku Belanda ya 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 saya sabar anda kabe ke kiri tadi ya pak tengah ropi ada orang Cikoya kalau bahwa jol di Belanda what? Sebelah kan gitu Belanda ngomongnya kamu ini olah-olah republik iya tuan lagi pada ngapain kamu olah-olah berkumpul di sini ini tuan lagi ngopi ngopi apa itu yang nyonglet di cangkeng ini arit tuan untuk apa arit mana jukut tuan wah untuk apa jukut mek tuan kebo kamu olah punya kambing sama kebo
Di mana itu kambing kamu? Di lewung Tuhan. Waduh. Di mana lewungnya? Di gunungan Tuhan itu tujuan. Dekat Koja. Belum mana dah? Eh, salah tunjuk. Oh, nih. Lagi pada ngapain orang di sini kamu? Ngopi Tuhan. Kamu pemberontak? Bukan Tuhan, kami rakyat biasa Tuhan. Oh. Kamu ini lagi berencana mau nyelam orang-orang Holland. Holland menyebut teman-teman. Holland itu Belanda. Bukan Tuhan, kami lagi ngopi. Sama apa? Comro Tuhan. What is the meaning comro? Ancam di jero Tuhan. Apakah ini enak? Pelem Tuhan. Enak. Oh, boleh saya ngasah? Ke Belanda. Silakan Tuhan. Oh, comrona anyar kene. Dipotongan ku nyenang. Ngebul. What? Ini granat. Ada ini granat Tuhan. Waktu itu panas ya. Oh, oncom ada di jero. Dari mana nih lawangnya? Teman-teman. Hebat ke saya tanyain pestonya, mbok. Tanyain comro, tepuk gue. Pandidi mah gunungan di mana gunungan itu? Ah, pan gunungan itu tuh, di situ gunungan. Heh, pan soal kolecer, kan orang di kolecer. Pan kolecer mah ngagueng-gueng ku anginnya. Wong. Eta Belanda kagete. Terlempang. What? Terbang. Apa itu ngahukum? Apa itu martil? Bukan Tuhan, itu bukan bom. Apa kolecer? Melintir. Dari mana itu mesinnya bisa melintir? Kuat dituar tanggal mahoni. Padahal kan dina betina tapi nama kemarin. Atuh jingel lagi budak-budak. Terus ya. Wani nambahan. Ini menang urunan. Kacere gue ngobakin encan lunas ya. Hei, 17 Agustus dia memperingati 17. Tapi sama mereka ini ke 17 juta tolong lo ya. Menjadah dong. Ya Allah, pala hadirin. Ketika orang teh anu ngadaunan cau Gusti Allah, nu mere jantung Gusti Allah, nu ngabuahan cau Gusti nu ngasakeun kana cau saha, nu ngamiskeun kana rasa cau saha, ari anu ngalebok buah cau kan budak dia alamatan lalai sakan jantung-jantungna beak dolak-dolak Gusti. Ya jelema mah tinggal melakeun doang. Pare-pare iya ya sawah. Ketika orang ngadahar cau terap ngadahar beas disangu kurang terap, maka spontan manusia nuboga keimanan ngerasa Islam. Ketika terap berarti menangkan nikmatan alhamdulillahirabbil alamin. Eta ngaranna syukur bil lisan. Gede etak kiai ganjaran aku. Lain gede-gede guan. Ari urang dia pantilok itu. Oh beterak bangsat iblok mantep dak. Bangsat nyebut nanti. Nih cager awak kaya. Ini 3 kali nambah cenayang. Oh dasar bikin nyatu tas etak. Coba. Tak iya ngarana syukur bilisan. Alhamdulillahirabbil alamin. Biasa kan orang teh alhamdulillahirabbil alamin. Masyaallah ndek dahar ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim. Eta beda. Deh cenaja aing mah teu bismillah geus subuh bae. Beda nu seubeh maca bismillah jeung nu seubeh teu maca. Beda nikmatna beres dahar nu maca alhamdulillah jeung nu teu maca alhamdulillah. Kitu. Eta ulah dilalawarakeun, ulah dileuleutik.
Ja urang mah jalma bodo atuh kudu butuh kana ganjaran. Para hadirin wal hadirat, teu cukup kukur ngomong. Teu cukup, tetap urang kudu melalui ibadah ka Gusti Allah. Para hadirin wal hadirat, saeunggeusna urang ngucapkeun alhamdulillahirabbil. Syukur bil lisan nu kitu ngaranna. Nganuhunkeun ringkesna ka Gusti Allah dengan secara ucapan. Ayana di mana pendidikan eta? Ya di madrasah. Ayana ya di pasantren. Lamun urang endek barang dahar. Endek naon? Ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim, hasilna sok beda. Pak Bu. Hasilna sok beda. Ya. Geus tong ribut ceng. Mangi naon tuh, mangi caruh liwat. Ngebon ceng kotok nih caruh. Tuh, ceng jep orin. Ayo bahwa lah, meta kotok sih, ini nengka caruh sekarang. Iya, iku orin meta caruh jeng kotok. Musawarah di para patah. Jadi caruh, ngebadah. Nyong congkok segala tuh. Lasun segala kata laya. Iya, kotok naloba di dia. Nah juga di boncengnya. Waduh, dibawa ke itu. Cek indung nate ya. Ngeselah ceng naceng, mama sebelikin kacang baik. Cek abah na teuing cenah sorobay abah ge asa dibeulikeun eta cenah sate. Tungtungna eta pamuda, waduh memeh mawa anakna mere kacang 10 liter meulikeun sate 100 tusuk. Waduh, dibawa anakna. Ya Allah, ngaran kotok geus dibonceng ku caruh. Kotok geus dibonceng ku caruh. Dibawa ka nu poe piratu teu dikenyot-kenyot atan susuna teu kahargeun. Mantak ibu nuhade mun boga anak parawan. Hei, nuhade mun boga anak parawan nuhade. Lamun jam 9 eueuh teangan. Ulah sampe teu di teangan, coba nek nanya kula ka urang dia, urang Cikuya Pasir. Hei, urang dia sia, hok kana kotok tah hok anak. Jawab. Kotok lagi di teangan. Hok kana? Bener hok kotok, bener sareng ngomong kotok. Bener. Pas eta 100% jawabannya. Kotok maciak-ciakan waya magrib. Ya Allah. Can ampi. Karena kayak 7 kotok aing 11 cenah ieu. Opat ieu. Wateangan obor bakdiak obor 8 biak baterai genep. HRT RT katanya. RT sih cenah mangge anak kotok aing. Atuh teu nyaho cenah aing ngurusan entuk. Ai kotok di teangan waya magrib ai anak. Can balik jam 9 atuh adem banget. Akhirna hadirin hadirat dibelikeun sate jeung kacang ieu nya. Balik anakna jam 2 peuting. Cori kita anakna. Hooh, bapa jeung mama mah ngeunah makan kacang akan sate. Tungtungna kacang eneng di sate di tengah dalam. Cendol di kalapaan, gundal gendol eueuh. Na'udzubillahi min. Hadirin hadirat mararaja. Bu, Pak. Maka penting syukur bil lisan biasa ke pala hadirin ayak syukur bil arkan teh pala hadirin ngagunakeun anggota badan urang ya geus artina syukur mah kieu sarful abdi jami'a ma an amallahu bihi ila ma khuliqa li ajli sarful abdi ngagunakeunana hiji hamba eta sarful abdi makena hiji manusia ngagunakeunana hiji manusia jami'a ma an amallah kana sakabe perkara anu geus dipasikeun ku Gusti Allah ka urang atas kanikmatan-kanikmatan anu geus dibikeun ku Allah, nikmat cager, nikmat sehat, nikmat panjang umur, bahkan terutama nikmat nu paling guod nikmat iman ajeng is nikmat Islam ajeng iman. Alhamdulillah ya urang geblek-geblek geh Islam. Tolol. Urang Cikupa, Cikuya Pasir mah tolol. Is
Folongo. Urang mais geblek. Urang mais. Sabab lamun jalma boga keimanan, iman ka Allah, iman ka Rasulullah. Nah, kana rukun iman anu genep bari kurang dilaksanakeun. Kala hadirin, aya keimanan sagede tongo. Nah, kana tongo sok aya na kanyut. Leutik satuana mah. Leureum tapi. Leutik eta tongo satuana mah, ngan lamun geus ngegel eta kanyut sagede berenuk. Iye mantan tongo kabeh nu kieu. Atuh aja. Ya, tong mate ya. Kula ge pernah, Bu, tiru kula nang eta kula. Mun jangan. Ya Allah, pala hadirinul hadirat. Saya urang mata sakurna ka Gusti Allah, matakna dina undang-undang dasar dengan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Tetap sadayana eta jelas hakikatna kersa Allah. Merdeka eta atas pertulungan Allah, atas rahmat Gusti Allah. Takus urang mah tasakur teh ngajalankeun seluruh perkara kanikmatan-kanikmatan anu geus dibikeun ku Allah kasaha ka urang. Dibalikeun deui ka Gusti Allah. Kia hartina syukur mah supaya ka harti mah. Syukur eta ngeusina ku ibadah, eta syukur. Pala hadirin. Ngagunakeun seluruh anggota badan jeung harta banda anu dibikeun ku Allah ka urang, awak cager alhamdulillah, pake balikeun deui ka Gusti Allah, pake ibadah. Ibadah, ya lengan kokon, bahasa Inggris nama sih. Ya lengan, ya lengan bakal ditagih jaga di pekiaman. Woi, ya lengan urang ya, lo banyak ke tas beta, lo banyak ke HP. Ija lujur budak diharam jatuh. Ya Allah, Bu, eta HP, ya Allah, judi slot tina HP. Eh ganeng saya tukang judi celot, hayang miskin gara judi saya seumur umur siap. Lain benghar, Allah tini tuna jelema benghar tina judi, Allah. Moal ayat, daekan siap pisah jang pemajikan, pas saya jang mitoha. Daekan siap di endri di mitoha minat begitu. Jangan ngaruh, sakalah hati ni wajra. Narkoba, iya zaman kuari masya Allah, kumandek maju na Republik Indonesia. Ngesi kemerdekaan para pemuda kuduk itu. Wayahna, ulah ceng kasep bager, ke aceng boga anak, anak aceng degel pas gitu. Karasa kebun siya jaga. Gitu kumah. Woi, bener gak? Mantak, woi para pemuda. Ndek nginum mas ya ulah bir banrek mun bisa mas ya. Semeka wuri sih ya. Ya Allah bapak ndek kumah jiwa na kuah. Pergaulana model gitu. Jelema kuari ya Allah. Geste lobak jelema. Nu tenyaho macak te bisa macak urang. Tenyaho kana rukun wudu. Tenyaho kana rukun iman. Ndek kumah atu barokahna. Pala hadirin wal hadirat. Makana ngaran syukur mah ngagunakeun seluruh anggota badan. Ya lengan kuari mah bugeus kolot komo. Manya, mah lobakeun maca tas. Lobakeun maca salaw. Lobakeun maca istighfar. Masya Allah pala hadirin. Nah, ieu mata-mata urang loba neule HP tapi loba neule Quran. Munasabah buram teman-teman sia. Terahun kecager cager. Sungut. Loba ngomongkan batur apa loba maca istighfar? Odah, anon cerah dingin siya. Saya nyata beritanya harus masih itu.
Ndak naon ngomongkan batur mikiran batur. Pikiran awak sorangan salamet apa moal. Pikiran awak sorangan geus boga amal naon merdeka geus 79 tahun. Lamun umur urang panjang syariat hakikat kontrak dikurangan ku Allah. Nu geus kolot moal ka mana? Pemuda belum tentu nyampe ka kolot. Setiap kolot ngalaman ngora, tapi ingat tidak setiap pemuda nyampe ka kolot umurna. Betul apa tidak? Loban ngorok pae kemudian 5 tahun pae. Entah setiap-tiap awi anu kolot di ala di tua. Ja ketika butuh lalap besi be iwung bea. Iwung awi ngora awi kolot. Aku jajal kusya kena awi kolot ragaji. Jin lalap kusya kena. Itu murah buku susia. Cina nungora becina nungora aku ngomong kolot ya. Sayur kusya kena. Atuh jaya tage gitu atuh. Entah setiap-tiap daun kalapa nu kolot murah. Ketika endek hajatan majen kupat pucuk na bea. Bener? Atuh ieu malaikat kieu dia tak itu jeureuh ka malaikat. Gitu lah ka malaikat. Tinggal nunggu giliran. Entah kapan. Tapi hadirin senajan iraha bae, nu penting urang maot mawa iman Islam. Sabab cek Sayyidina Ali tamamun ni'mati al-mautu ala dinin Islam. Oh deui pang sampurna sampurna ka nikmatan maot mawa iman Islam. Naon sababna? Nyababkeun manusia asup ka surgana Allah. Tapi lamun teu mawa iman Islam, mohon maaf. Pak Bu. Tegas ieu ngaran syukur eta ngagunakeun seluruh anggota badan. Tenang tukang sound mall jebol bener salon siang jebol urusan atau panitia lah yang nyewa itu aja akur eh siapa muda eta kudu bisa nama bedugbe iya mana nama bedugbe wakam panggung lembur desa cikuya pasir gimana beduk nih namun itu aki-aki goyang kabeh teman mas sungut orang ibu baham orang cangkem orang mulut orang ucapkan alhamdulillahirrabbil ngomong orang sorangan nuhun gusti datang umur abdi kena waktu dohor moga-moga diberi taufik hidayah. Sebab urang mah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Teu kuat daya-daya kanggo ngalaksanakeun ibadah, teu kuat ningkiran tina maksiat, angin pitulung Gusti Allah. Parinan taufik hidayah Gusti abdi sing bisa ngalaksanakeun salat dohor. Dur urang berangkat ka cai, nuker mojek eureun mojekna, nuker macul eureun. Nu dagang eureun heula dagangna, nu keur di kantor eureun heula di kantor. Urang salat ha. Nah berangkat salat. Masyaallah. Alhamdulillahirabbil alamin. Asa ibu eta kitu. Urang mah jarang lah. Trong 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 dur. Dak naon eta? Dohor. Ai teu karasa. Dohor deui, banyak naon ku jadi rasa-rasa. Ya kamari ge aya bae dohor mah tolol. Salat, ibuna kacai, bapana kaca. Pamudana ge wayana salat heula, mun bisa mah ka masjid, mun bisa mah ka masjid. Wayan atawa kamu sok, jadi musala apa masjid ieu? Bila mana masjid aceh? Muncan bisa ke masjid ulah sampai ninggalkan sholat ibuna sholat bapana anakna minantuna cek ibu-ibu mata ke cina kiai cek ibu-ibu pula majarareng pararus huararen kunaon gitu teh kebeneran boga salah kitilok sholat salah ibu.
ibu bogoh kanu kitu. Mantake neangan minantu nu hade. Neangan minantu mah nu daek salat. Neng, kuduna kieu neng yo. Salah calon salakina, neng, nanti kalau kita ada jodoh, ya, neng pengen mas kawinnya apa? Terus pengen dikasih uangnya berapa? Ah, itu maaf terserah AA. Yang penting neng akan tanya sama AA. Boleh? Silakan. Apakah bisa Yasin? Asana berkia mending terjadi kawin dong berkia. Kudu nama gitu tang. Boga minantu tiap orang pilihan atuh nu daek salat. Ieu mah boga minantu nu pertama digawe, gawena di mana? Gajina beraduit. Jos teuing teu bisa salat, sabada teuing teu bisa maca Quran. Abdi cina ibu gawena di lapangan Bandara Soekarno Hatta Internasional. Wah, wanira. Goreng tukang jaga WC. Bu. Dijodohkeun jeung santri teu beki euy. Neng, neng, mama keur peuting ngahadiran Agustusan karage dina. Cukup ya pasir. Jua anu ngaji, ngaji nang ora keneh meuningeuna. Mak makabita hayang boga minantu anu bisa maca Quran. Jan ho anak mah alhamdulillah si emang nage atuh kakasia alhamdulillah itu titelna S3 alhamdulillah kuari geus gawe gawena ditu dipercetakan hareng nyetak bata adisia cenah S2 alhamdulillah cenah kuari mena gawena dikalistrikan jaka mereka kasetrum ades ya temodar. Akasia nu hiji dina S1. Itu alhamdulillah sarjana hukum jangan mereka balik ke penjara geus dihukum maling kotok meureun. Iya neng mah jang geus salah. S1 aya, S2 aya, S3 aya, jadi anak emak keluar teh geus bararek ku beawakna konsepetara riis geus. Geus neng mah ya meneng kana kawin bae tina ka santri. Dae, kumaha jawabna budak wari? Mbong mak surem masa depan angel mak kaboga duit angel kaboga duit tapi tere kaboga anak ya santri mama ke samping bae itu kurang gitu atau kemari perasaan blang coba saya pakai celana mau untuk kejepet saleti di ada kawin menu penting mana kan di ayo gitu kuma. Bu, ulang ada samping, ada sebrotan anak. Di kerak di lawan. Di, cina, santri mah miskin, cek sah. Batur mah ada hayang ngarokok, dagang cilok, dagang uduk, dagang baso. Tanya tuh kuri pada kan baso. Di esok, kan beak wari mana. Bahkan menangat doa, muka-muka kijamal sih, kebal ceramah, kan beak masuk air itu. Menang, ayo. Nah, beak aceh, bikin sampai kaji lemah sekali. Gratis kenceng, insya Allah. Demi Agustusan, aing ya tasakuran ke Allah. Alhamdulillah, kuasilah merdeka. Aing bisa dagang katoprak. Kuasilah merdeka, aing dagang baso. Wey, tukang katoprak. Wey, tukang baso. Lamun ku anjen niat tasakur, sodako penting. Yuk, insya Allah siap gaga. Panghulana kas surga asup yang burubang, burubang. Burubang. Semua ditilang deh ku malaikat mah. Ngan saya lamun ngeti surga mah ulah dagang bakso awas saos di situ. Terus ya. Ya ini jadi ngaco ke ceramah. Yang majak kakarak yang dia menang tadi lah. Kakak ngasih ingas. Kan kau yang kadele masalah hati madara regul bareda. Beda sih cerina, cerika kenceng kabe, karando ini nyaho, dupiar aja udah gue. Sih tuh kemerdekaan kuarima, hiji anak orang tidak baru ke ilmu. Eta ngasih kemerdekaan ngaran. Peranuhan masjid, ayakan pengajian pemuda. Ula jauh-jauh ngajina, ula luhur-luhur bab sholat baik, jeng bab tauhid. Cukup dua.
ngajina ulah luhur jae mati balak kita lo kadi dulu tidak ada hamba kayak gitu. Sudah antara kelapa mati aduh itu pernah tuh. Cina kumake kalau macam cina jarareng pararus parareng kurang itu teh gak beneran salah ke gula mati lok sholat ngaju minta talak yai doraka ibu minta talak ke salaki ayah itu cina tilok sholat ya sholat tak cukup kuniat aliran jurik sholat saya cukup kuniat dimana saya kuguruna di pucuk umun bisa tiba koli baladirin coba tuh sholat misalkan ayah jelema sholat cukup kuniat sianya tuh cukup kuniat sianya pemual atau jatah ke hati jurik usia ye ayah gitu kumaha halo sia hayang jima ke pemajikan dek mes mew cukup kuniat rana mual pemajikan sia aduh jatah tuturkan kiai nu mau kemacakan kitab sabina tuturkan kiai nu maca kitab riadul badiah wala hadir eta tuturkan geus pak bu rabbana karim geus ieu urang syukur bil arkan syukur bil lisan syukur bil qalbi gunakan seluruh anggota badan urang hate nekatkeun ka Gusti Allah yen Allah teh pangeran urang urang secara zahiriah nepi parenta ibadah laksanakeun ku urang rukun Islam teh aya 5 laksanakeun ku urang ngan moal nyaho kana rukun Islam lamun teu ngaji moal becus urang di salat lamun teu ngaji maka intina kabehan mun hayang salamet di dunia hayang salamet di akhirat kudu ngaji. Sakuma tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani anjeuna nyarios ya jahilan. Cek Syekh Abdul Qadir ya. Anu kurang sok dibaca teh kutubarabani wal arifin. Allah Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir. Udah etak belum masuk di imam kula sok malam Selasa macam etak manakib etak mah manakib mah nek manakib jauh Syekh Jawari Umar mangga ai di urang masuk mah maca teh bahasananya bahasana bahasa Jawa kula sok ada ngikeun bae kula mah sok di imam kula eta di tahun 2003 maca sampai ka kuari geus kolot teu maca nage masyaallah ai bae lama mah rada ngorakeun dilagukeun kan lu kula kuna tujuh pupu heta lawan cina lita mali sumala dewi Aisyah lama ke bahwa lama gitu nah hente punya ayah cina kaya numaca saya burung buku nak ketinggalan itu macam maca barang kumaya ayah kasih saka baca apa ya saya ingat tanya lawan cina oh deh lu hadir kesel cik lu hadir Belanda geh lawan baik lu cina baik itu dilawan cik kesyukur mah ngagunakan seluruh anggota badan lengan lobakan nempo lengan lobakan nyekal tas mata delobakeun nala Qur'an nala sifat 20 nala rukun wudu nala rukun salat syukur lempangkeun ka pengajian jeung silaturahmi ka dulur-dulur ka papada ka tetangga ka baraya nu mantak urang teu akur jeung dulur teu akur jeung tetangga lantaran urang teh tilok silaturahmi omong kuan mana loba hape heula mah pan assalamualaikum ditanya misalnya, ayah naon wayana ya kakak nak hajatan nak sedekahan, selamatan ngai dosa kepel atau wayana ke minggu harap ya kakak nak kawinkan anak ya abah jadi wayana dulu rendah datang ya kaditu datang kepel rendah datang ngerti boleh pakai HP
Lo, cager, atau cager, heh, mungkin ya iya sih lah. Iya minggu harus udah kawin keluar yang baik ada lagi, iya kan bisa kadinya hampur lah yuk. Lewat HP tuh silaturahmi, nak, daya. Hanya ukur ucapan doang, benar, benar tak? Mantak kuari mah kadia kurang barokah, kurang barokah, kurang barokah. Dalam tenu lama siling anteran dulur jeng dulur nek lebaran teh bener tepira bandeng dua keret urang setengah piring endok ada ramin dekie dua endok ini diberi dua amin dekie endok padahal tadi mah urang iboga bandeng dagingna dua keret bener cek indungna ceng kadia ainon mah ya baskom berembikin kusia kasolear eta kakak abasia berarti uasia baskom nu hejo bikin kusia kacikuya stasiun eta teh adi aing berarti bibi sia baskom ieu anu nu putih bikin kusia ka ditu kaci salak ta ieu mah adi bapa sia anu tukang ngabiahkeun pakanya kolot teh atuh kitu nu baheulang ai kuari jeung dulur misan teu wau cuek-cuek bae biasa-biasa bae makana lamun hayang loba wau jeung dulur anak urang minimal 3 bulan sekali, 4 bulan sekali. Sok aya arisan keluarga, sok aya pertemuan keluarga. Bagus memperpanjang silaturahmi. Ayo, geus gunakeun ya urang. Anggota badan urang kanggo ibadah ka Gusti. Syukur teh kos kitu. Ieu mah syukur, syukur be ka Allah. Salat teu beuki, ngaji teu daek. Lain syukur nu kitu mah apa? Kapan anda berpikir zaman geus akhir iya urang geus aya ditungtung pak iya zaman dibagus-bagus ge geus teu bagus iya zaman digagah-gagah ge geus teu gagah cirina dunia tere kiamat di mana mana dunia bangunan marewah hararebat sagala-gala serba mesin iya itu nyarupaan karomat baheula anu bisa ngomong Mekah Indonesia hanya wali kuari mah pangon kebo bisa leuh pencet nomor pake HP video call video call wih jadi mana ieu aku di Mekah lah dulu sia salam alhamdulillah cagur sia cagur doakeunnya ku aing panggilnya ku dipanggil ku aing didoakeun eta di Mekah pangon kebo jeung tukang ojek bisa leuh. Bila mana barang zahirnya rupaan karamat, geus ciri-ciri kiamat. Geus tara rembong. Tadi nama ieu kula hendak nyaritakeun wasiat Kangjeng Sarip. Kangjeng Sarip Hidayatullah Cirebon wasiat aya 14 wasiat anu diringkes jadi 8. Kan insyaallah ku kula penting ieu mah moal diterangkeun. Naon sih wae wae sih? Ya teu kumaha aing teh. Geus ajam tuh ngomong. Ya, tok. Cajang-cang. 5 menit deui sia toh. Ieu haram jadah YouTuber ya. Dia paya aing di mana aing mana setor mati lo kae. Nah, aku kok ini borogod leungeun aing. Moga-moga sia toh panjang umurnya. Nah, urang paya kabehna na hirup sorangan geus. Anak na YouTuber saha si Anto, si Juri geura jadah. Ya. Kunaon kuari akhirna urang loba musibah. Lembur urang loba musibah, kacamatan urang loba musibah. Musibahna menaon bae atuh. Kabarokahan geus dicabut ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Numantak terjadi musibah di kampung, di negara, di kota urang, cek Nabi asbabuz zahmah talatun. Terjadina musibah nu aya di lembur urang, nu aya di kota urang, nu aya di negara urang. Gara-gara tilu perkara awaluha kufrun ni'mat yang pertama urang masuk kufur ni'mat mana diantaranya diberi awak jagjag terdekin ibadah cek Allah ken siapa ini diberi jagjag di awak ibadah tante Allah diberi jagjag Gusti Allah ih cek Allah terdekin eling bekai ayah daek muji tetangga modal hiji. Kata gitu pilihan mujina. Lamun mujina nu payana beunghar, kedek mujina. Leuk ilah, ilallah.
Ilah. Mari melototnya kena berkatnya. Sarimi, sardentis, sarimi, sardentis. Jol, benu miskin upaya na. Eta mau jisak adaik. Namun aing benu upaya na dicakar tokoin jalan aku. Ayah daek salat, salat Idul Fitri doang. Ramjada saya curig. Eta kepada isin deh kami toha. Idul Fitri karak daek salat. Eta kepada takbirna 7 nuka hiji. Nuka 25. Allahu Akbar. Nenang alamun baik. Akhirnya sebarang takbiran budak. Yang karak nangis sholat lomba takbir. Orang sia nu tolol. Akibatnya nyaho pak, bener? Benar. Atunya, eta nyolatkeun nu mayit bae lah, iya berarti dia ingat, kudu jauh-jauh nak nanya. Hai, nyolatkeun nu pae, jawab, jujur kurang dia. Lamun aya nu pae, urang dia loba nu ka kuburan, tah urang dina asli, apa loba nu ka musola atau ka masjid? Kuburan. Loba nu ka masjid apa loba nu ka kuburan? Kuburan. Ka kuburan. Jangan sama lobaan ke menang-menang di lembur batu. Ayo gitu sholat baikku mah. Woi sholat baik mau hurufuan tolol. Ayo gitu sholat baikku mah. Ayah bacaan usalli ala hadal mayyiti. Mun mayit na laki. Mun mayit na awewe. Usalli ala hadihil mayyitati. Mun banci ternyata yang banci nabi. Lamun maita awewe Allahumma gfir laha. Lamun maita lalaki Allahumma gfir lahu. Lamun bencong berenuh hahu. Tinghuha orang. Tersembarangan. Iya mau sholat mayat kok digiring anak incu tidak jangdan. Dia menang duit. Wah, peci bapaknya tuh delu gede kahulu dia. Kalau dipakai kalau tidak, oh samping back, samping kau samping ini dunia coba. Seperti saat itu menang-menang mikis ya coba. Mengkarari gitu ya. Ayo babacaan yang tadi pikirkan, was. Kula nyorang geng. Kula rendeng. Yang nyelatkan. Ayo jelamun, peci kok gua. Kau nama. Eta pecina bukan nancap nang BHS pada pecina. Pecina Al-Balad doang, nanti ngambil ajis itu. Eta pecina gua agak pot nyentrik. Bajunya hebat, kokoh. Samping nancap nang BHS. Cekula ustad merenya. Ayo barang nyolatkan, kula kibet cemana. Usolli fardot duhur itu. Makara kibet itu, kudu nama usah maitan lalaki Allah salli ala hadal maiti arba takbirat kena gitu kena kumasi lagu nai nai nyawa Allahu Akbar batur maca pateha nya nama Allah Akbar kabiro tungtung nai kehusung ada ikan setan bang etai setan doang yang ketika gua udah juri gini gini nai gitu nah kumana iyalah bapak, ngade, penting tak nukaral itu. Ayah nupai tiangkan santri, ayah pemuda bari sama baca Quran mah, haidak ajikan kurang. Komo anak inju nabi sama baca Quran mah, indung bapak napai, mamang napai, indung napai, diajikan ku anak-anak nah. Coba lamun anak itu bisa baca Quran, enak kumaha eta. Woi, ayah bacakan Quran apa korang? Lamun anak tuh bisa baca Quran, atau ayah cina ustadz yang kiai, yang santri, lamun dibayar tolol. Tadi bayar, capek-capek, bapak-bapak sian nu modar, sian nu ngelak-lek warisan, ayah nu capek, kehilangan. Betul, udah daik, ayah ustadz awal dia. Ayah santri apa? Woi, udah daik, saya santri. Kecuali, wani piro. Bener teman? Di ngajikan, ayo menang adu harga di ngajikan di ngajikan upaya menang adu harga
doang kula tetangga, kula kerkia beges ngeburuk ya. Jual ke anak-anak, nah, assalamualaikum, sepuluhan. Waalaikumsalam, enak mah. Kami cina ngasa keluarga ngatur-ngatur, cina kak kiai. Iya bapak kami harus diurus-urus. Oh, cekulah sama kewajiban kula atau menghirup. Ngan kiu cina kiai, cekulah kumaha. Kan kiai mah kumaha. Iya cina yang diajikan. Eh, cekulah bagus. Ya kami mah rumah saja sama bawa doa. Oh iya mama nyawa, tapi gak masalah. Katanya nyawa, kan mama bawa doa iya. Atuh nya atuh ah atuh lah bodoh atuh nya atuh ah atuh lah betul bermain yang kula tuh aku nama sini kan bodoh terus lagi kan pilih cekula 1 minggu 21 hari 40 atau 100 hari cek mana enak seminggu baiklah bagus kita ke bakti ke kolot dia aja kena yang di kuburan apa yang di imah cena nya di imahnya di kuburan. Ayo. Dua pagarean ya. Geus nu borangan kitu di imahna bae teh ngadi teh. Museumna. Nu wanian teh penting kitu teh. Tah di kuburan aja kula. Cakula sabaraha jelema? Cek manehna geus kiai 12-an bae. Penting sejam berang saja. Oke. Cakula sabar duit. Cek mana nak hari gitu? Hari gitu kemana tu lah? Suara gula macamnya karena Allah ngomong si atu jembatu karena Allah. Bapak-bapak si anu modar si anu ngalak leg warisan. Lamun si anu ngaji ngupah anaknya karena Allah. Aku aja ngaji kena karena Allah. Daik baik ngaji kena daik sepada. Muntah mah tahlil katara karena Allah. Lamun urang aya nu mah tahlil bagus. Nyeun kabagusan ka sohibul musibah jeung ka mayit. Engke urang nalika maot bakal loba nu nahlilkeun. Lamun sia tilok tahlil, kira modar bae sia. Mek nu nahlilkeun sia. Maju cepet enak kumaha? Geus si mulaki ulah kitu. Saminggu cek ulah meter 12 juta. Mantep teh, Mang? Iyalah. Biang, oke? Okay? Iya, iya cina, iya itu bisa kurang. Iya gak yang sakit kata tangga pangurah nih. Iya. Daek bayar tidak sabodo. Cek dulu nak nubung sudua anta. Nges kak bayar baik. Kan orang mah bodoh tidak bisa. Nu mantak etak itu sabab hidung bapaknya bengar bu pak. Mota. Sawah 3 hektar. Mobil 2. Warung gede. Anak bararoga. Ih, atuh wajar deh. Bener tak? Nah, cek itu mah tenang. Laju kumah dahar. Bere dahar. Ayo rokona, bose bae santri mah gitu ke. Rokok cengkeh bae enggak santri mah. Lamun kiai nama ulah. Samsu, sampur rame. Ya, atuh lain dah, siapa tau lo kumah hati tuh. Ya, mah kiai jam santri diakur kembali, diaur rokok bose. Atuh bebekis batu. Santri, nah bose, rokok MK, dalil, ketekin santri. Ngerokok bau tumbila teh ya. Itu nantang ke santri. Iya, ini nama ulah. Kudu sansu. Tak, jeng tukang youtuber, bes, rokok bose mata. Nah, rokok cengkeh, saya tanya, bes. Batuk, batuk. Akhirnya hati nanti rot. Ah, cina tenang siap, kei. Ah, mampu ya. Kena kuari mayarna. Atuh kuari lah. Kayak main juga itu dibayar di hutang. Trak memang 12 juta. Tuh, seminggu 12 juta. Nah. Tinggal kula beka santri. Ceng, tadi ya. Anak jenabi bisnis. Omong. Satu-satu kayak gitu. Biasa atau hendurah ya. Iya ngaji kena aceng. 24 tahun. Nah sebabnya sengaja supaya 12 peting, 12 berang, rata-rata yang di kuburan. Oh mundi, iya upah nak tah genep juta. Langsung. Aing korupsi itu tolong. Atau entah lah aing jenderal. Atau santri-santri aing, atau kumah aing bayi. Atau sekali-kali ya tak, kenapa? Kiai nyekek santri, kenapa itu? Ulah kiai benar dicekekan ke santri. Atau kumah ada lah santri. Lau kiai beak.
Kiai boga tangga kalapa ulah diharap boga kalapa kolot. Duga nage geus rengsek ke santri. Ya Allah, kiai balik pengajian jam hiji penting, kota terekelan santri. Barang eh kiai, ai aceng naik kalapa ta. Sana sebatu nare kenanya, ih jalan kalangit ta lain gitu. Kok nanya jalan kalangit segala coba ke santri. Iya orang loba kufur nikmat waya sholat tilok sholat padahal ma awak cager eta sholat kemuda gak 5 menit paling kembal eta 5 menit 3 menit gak bisa kamu patungan gil mah itu doang papa tong kabe sholat Allah Allah kalau batas 6 pagi beta sholat. Sholat ibu tita sholat. Waya pengajian saminggu sakali. Lamun jalan mati lok ngaji. Lilana 40 poe. Cek nabi lain cek haji zaman udin. Lawan usia nabi buruk sebut sia. Sia hirup di dunia wasilah nabi. Diberi rizki ku Allah wasilah nabi. Urang sampai paes ke kelaparan wasilah nabi. Muludan, nggak ledek, muludan, nggak letik. Made, para hadirin, wasilah nabi, nabi nggak doa supaya umat ulah kelaparan. Umat tengah belana yuk, kebenget nukar rio. Enuk kali nak udara rum. Cek nabi bim idza ma do alal mu'min 40 subahan walam yajlisil ulama qasa qalbuhu almata qalbuhu wajassara alal kaba'ir li anna al ilma hayatul qulub. Itu nabi ngomong. Cek nabi sing sabae jalmana umat aing 40 poe teningcak majlis taklim dengekan sia. Ya bus-busan ya. 40 poe itu ngaji. 40 poe, 40 poe. Baik 4 tahun saya juri. 40. Mat kosa kolbu. Teras hatena. Air mata kolbu. Hatena mod. Perkara mobil paling susah gus pae. Mobil bagus pae terhiru. Nek wah. Mari bukan penumpang. Anyar ongkoh di dealer. Mobil yang mokok pae. Woi siapa mana? Lalu empang pantai naik mobil, pae mobilnya. Jadi anyar ongkoh tuh nyawa pae. Tuh. Ibu kebuka buka salaki. Salaki ibu nyak asep, nyak bagur, nyak bungar. Nyak asep, nyak bungar, nyak bagur. Kayak ibu merang duit pae. Tapi barangnya pae. Ngulapes doang terang di leo. Apa arti kaset tinggal kaset? Gagah tinggal gagah, benghar tinggal benghar. Apalah arti kaset dan benghar kalau barang itu mal, barang itu mati. Bagaikan terong di leo. Jelemah hirup jasadna, hatena pae. Dalam, dekau manggi bikang batur di paling, manggi cau batur di tuar, manggi motor batur di paling. Iya itu di paling, naon gara-gara hatena pae. Supaya ulah pae hate. Maka dengan peringatan Agustusan tasakurka Allah, moga-moga urang sing hirup hate urang jeung jasad urang. Amin ya rabbal. Geus urang gara-gara kufur nikmat loba musibah bae ti Allah. Keluarga hadirin, aing gaji mah gede, duit mah meunang loba, tapi kurang bae urang. Lantaran urang mah loba kufur nikmat. Ayo dibere cager ku Allah, jeung cek Allah dibere cager ku aing lain salat, lain ngaji. Kalau ke mana enak, weh, kadang-kadang itu. Kan, saya cek Allah, ini geringan lagi gitu, makwai. Mulai terkena gering. Ya Allah. Nah, coba mulai nyebut ngeran air, cek Allah. Nah, cek Allah, diparahkan itu. Diparahkan itu Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ah, cek Allah, ngenahin ngeran air disebut-sebut. Ya. Cek Allah, diparahkan itu. Ya Allah, host bemodal. Can kaburu tobat pala hadirin loba pamaksiatan ibadah teka buru dulur ndak kumaha
masuk ke liang kubur, brus. Masya Allah, di baturan ku makhluk Allahnya baunya hangit ngedongan ngelewan. Diancam ku tanah, cek tanah tiba reto curi kesrek cek woy ngitungguan. Bangsat siap. Budak ciku yang pasir siap. Cek tanah lain cek aing, atau modern bete orang terpercaya mah. Sia lelempangan di luhur aing, sia melak pare cek tanah di luhur aing. Sia nyen imah di luhur aing, sia melak cau di luhur aing. Sia mesmeo buka anak bener belas ya. Dulurin aing saya cek tanah, kunaon sia tidak ibadah. Masya Allah, sampai aing kusia di podolan sia. Belum, oh, asek di dia. Dolbon, ngising di jerok bon. Sia cek tanah. Ibadah terdaik, segala terdaik. Digencet sia, woy. Waduh, sana ngabela, oh. Tinggal jerit-jerit, dihantem anak di dunia judi selor. Atau anges ya. Waduh, indung bapak saya nunggu semua dar. Waduh, beak dicecer ku malaikat alamatan bombardir di Palestina. Masya Allah. Dulur hadirin. Maka dina saat tasakur ieu, mudah-mudahan urang ulah jadi manusia anu kufur nikmat, tapi urang sing jadikeun ku Allah manusia anu syukur nikmat. Amin. Mudah-mudahan urang dengan peringatan Agustus jadi abdan syakuro, ulah jadi abdan kafuro. Esi kemerdekaan. Bersyukur ke Allah. Naon syukur teh? Daraek iba. Daraek iba. Ayo kompak dina kabagusan fastabiqul khairat. Wayahna urang dieu ulah sampai ninggalkeun pangajian. Mun can aya pangajian pamuda ayakeun. Leuleutik kanan para hadirin sabulan sakali, dua minggu sakali, saminggu sakali. Wayahna masjid Parinuhan urang kuari geus ditungtung akhir zaman. Dua deui mah teh kabahas ulah kabeh taun haroeun. Moga-moga panjang umur kabehan. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan taj'aluna biha min ahli al-ilmi zahiran wa batina wa tahsuruna bi ibadika as-salihin fi dunyana wa ukhrana. Allahumma ihdina wahdi ahla hadhihi al-qarya bi jahi khairil bariyah. Allahumma ihdina wahdi ahla hadhihi al-qarya bi haqqi ihdina as-siratal mustaqim. Allahumma aslih auladana wa shababal muslimin. واهدنا وإياهم إلى طريقك المستقيم المبين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اغفر لموتى جميع المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك محمد صلى الله عليه وسلم بالرسالة وماتوا على ذلك طول عمرنا وصحي أجسادنا نور قلوبنا بنور معرفتك وثبت إيماننا حسن أعمالنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا إنك على كل شيء قدير اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ونور ضريحهم وكفر عن سيئاتهم واجعل الجنة مأواهم ولا تعذبهم في قبرهم بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.